Kami Abi Krisna Putra Setiawan di kelas 10 TPTUB bade ngayakeun wawancara kanu ieu anu jualan. Assalamualaikum Bu. Abi bade ngawawancara Bu Yos. Sareng Ibu saha? Sareng Ibu Rini. Ya, mulai menyebutnya. Oh, Ibu atau sabaraha alami Bu mimiti dagang? tos bade 3 tahun. 10 tahun aduh. Ini bingar. Terus yang kedua, Ibu jual naon wae Bu? Aya seblak, putri panjur, aya bakso ikan, somai, sareng jajanan barangkali. Ai jajanan di dia Bu anu paling mirah. Nu paling mira paling permen. Oh, ai anu paling sering dibeli Nu paling sering laris. mah mie rebus sareng basreng banjur. Mie rebus. Oh. Anu terakhir Bu, Ibu biasana meser bahan kanggo jualan, Ibu biasanya meser di mana? Ibu mesena di Pasar Cimindi. Meser Cimindi. Oh, Ibu tunggal di tanah naon wae Bu? Biasana belanjana. Pami chef ngalintan, nya ngalintan malahnya pami teh balikan sakali ka Pasar Cimindi. Oh. Terus sakitu wae nya ti Abi nunya ibunya Enggak. atos ngarepotkeun ya. Ti Abinya hampura bilih aya kalapatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.